Bisi di aya pengurus MPG anger sarapan mah kudu ti imah teh nya. Heuteing ieu mah da ceuk pemikiran nu bodoh Pak. Ngan teuing merendak nu di leluhur mah palalinter nya. Boga geuning MPG budak teh sedengkeun ayeuna teh Jawa Barat teh jujur Pak keur lobana tingkat pengangguran. Indungna teu gawe bapana teu gawe budak dijamin ku MPG da teu kabayang atuh 2 tahun ka hareup 3 tahun ka hareup budak lintuh awak indung bapana begung Pak piara ku negara teu kudu aya MPG indung bapana cenah gawe indung bapa pasti tanggung jawab ka budak mere dahar daripada ku negara budak dibere dahar tapi indung bapana teu garawe sok bejakeun juk ka Prabowo juk dan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padahal karek 7:30 tapi nemalan jiga nu hayang hees. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahilladzi anjalal Qur'an hudalil mutaqin hudalin nasi wal bayyinati minal huda wal furqan. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrot jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Ku widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sehingga jadikeun cukang lantaran datang rahmat jeung ampunan Allah. Sabab urang sadar manusia mah tungkul tempatna kaluluputan tanggah tempatna kalelepatan. Sakapeung janji ayeuna sok poho dina poe isukan. Para asatidah kori-koriah mubalik-mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI Bapak Kiai miwah santri hormateun simkuring guruwaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuhu lembur Bapak Kades Kadus RW RT BPD Lebe tur LPMD ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ibu kudu istighfar, kuring ge kudu istighfar. Ai kuring sidik da istighfar teh nyaho tandana loba dosa. Dosa naon ai kuring? Ho telat. Janjina asar datangna isya. Tapi ibu oge da sabenerna mah tita tadi teh baroga dosa. Naon dosana? Kukulunu. Jadi urang duaan teh teh pada baroga dosa. Tapi manusia nu hade teh manusia nu teu bisa nyalahkeun. Sabab aya rencana Allah anu urang teu apal. Ibarat ibu dek piknik geus mayar 1 juta ai dek init jetot ti tajong nepi ka irung nyengsol. Pan otomatis piknik teu tulus nu aya ka rumah sakit. Cek hate ibu na teung-teuingeun Allah teh pan sidik ieu teh deuk piknik nepi ka teu apal waktu make jeung ti tajong heula. Sabab ibu teu apal rencana Allah. Balik di rumah sakit ibu cicing dina kursi cetrekeun dina TV. Ternyata aya berita bus dari Karawang tibebes kana lautan maut kabehanana. Tuh artina ibu ti tajong nepi ka irung nyengsol teh cara Allah nyalametkeun nyawa ibu. Matak manusia mah nu ngaran hirup lalajo Allah, nempo Allah jeung ngarasakeun Allah. Tah urang teh kudu bisa nempo Allah jeung kudu bisa ngarasakeun Allah. Kudu bisa ngadenge Allah. Budak burger pasea jeung adina silih cakar silih tonyok grasok ku ibu dengekeun aya Allah. Innallaha ma'as-sabirin. Allah teh bareng jeung jelema nu sabar. Akhirna ibu teh kabudak teu amek. Nu akhirna bakal ngaevaluasi diri bahwa aya nu salah aing dina ngadidikna. Kahar tos kusakitu. Salaki teu usaha denge Allah ibu teh. Ieu mah salaki teu usaha teh dijieun status molor wae.
kadang-kadang kasalaki ge pan seseg beret bari sagala diomongkeun tuh tempo batur mah imah geus gedong mobil geus boga sawah geus naker lain HS wae jiga mani nu akhir teh salaki teh saminggu kabur ti imah akhirna teh gedong eueuh mobil eueuh salaki eueuh akhirna teh ibu pan anu buntung lain untung matak aya rencana Allah kunaon ibu salaki becicing di imah teu kudu lieur Allah keur nguji kasabaran ibu jeung kasatiaan ibu sabab dina zaman ayeuna mah cantang tu aya awewe anu satia nalika salakina cicing teu gawe well tah saha eta makhlukna nu hese satia teh ieu toh jadi sagala rupa ge aya rencana Allah mata nu katempo kudu Allah nu kadenge kudu Allah nu karasa ge kudu Allah. Bapak balik ti dieu pamajikan ngadat teu kira-kira balik pangaosan wayah kieu init jam 2 nah wayah kieu can mantog-mantog tah bapak teh kudu lalajo Allah ulah lalajo pamajikan lamun bapak lalajo pamajikan hiji bakal amek dua bakal capek hate katilu bakal darah tinggi bisa jadi katiduduna jadi stroke lamun nempo pamajikan bakal keheul bakal amek lantaran pamajikan ngadat jeung ngamuk tapi tempo aya Allah deuk naon eta Allah deuk naekeun darajat bapak nalika bapak sabar nyengareupan adat goreng pamajikan pertanyaan aya eueuh lalaki nu kitu bapak-bapak teh dianggap sebenarnya dina riungan ieu teh aya saurang saha ieu pamajikan kuring ngadat ngamuk nyejemel deuk ngaleg-leg tara amek da aya Allah deuk naekeun darajat kuring ti mana eta guruna bisi bapak hayang apal sanad eta guru tuh toong Umar bin Khattab iblis sieunun setan luncat tapi Umar bin Khattab ngejentul cicing dicarekan ku pamajikanana nalika ku tetangga ditanya Umar naha teu ngalawan kumaha ceuk Umar jasana leuwih gede batan bawelna keren Pak keren ngan di dieu teh lalaki nu kitu teh eueuh kunaon Umar sarupa kitu nempo Allah ngadenge Allah ngarasakeun ka Gusti Allah tamatak awak urang teh kawengku ku tilu wujud hiji Adam dua Nabi Muhammad tilu Allah Adam Nur Muhammad Nurullah Adam awak ibu pan awak ibu jeung awak kuring teh anak incu Adam Nurul Muhammad cahaya Nabi Muhammad cahaya Muhammad teh adalah jalan menuju ka Gusti Allah matak Nur matak Adam Nur Muhammad Nurullah Adam awakna Nur Muhammad jalana Allah tujuanana matak dina Islam raditu billahi robba wabil islami dina wabi Muhammadin nabiyya wa rasula wabil qur'ana imama wal hukma wabil muslimina wal muslimata ikhwana abdi ridho Allah pangeran abdi sadaya abdi ridho Nabi Muhammad adalah junjunan abdi sadaya abdi ridho Quran petunjuk abdi sadaya abdi ridho kaum muslimin muslimat adalah dulur-dulur abdi sadaya lamun jelema sadar kadinya hampura sanajan beda dirina bakal bisa berdamai dengan perbedaan moal ngareret itu NU moal ngareret ieu Persis moal ngareret ieu Muhammadiyah moal ngareret ieu jamaah tabligh sahadatna sarua kiblatna sarua Ka'bahna sarua ibadah hajina sarua puasana sarua naon nu matak jadi alat papaseaan bener naon nu jadi alat papaseaan matak hakikat ti dieu bakal beunang Nur Muhammad cahaya Nabi Muhammad mangrupakeun jalan menuju Allah bakal beunang lamun hijab hate geus leungit ari hijab hate teh di mana na awak ibu matak ibu tong perang jeung batur tong perang jeung tatangga tong perang jeung dulur unggal poe urang sebenarnya keur perang jeung diri sorangan jelema beunghar daek nyumbang sehingga jadi musola eta jelema beunghar teh beres perang perang naon perang ngalawan pedit ibu oge dararaek pangaosan ayeuna ieu teh lulus perang ngalawan ngelud jeung perang ngalawan kukulunu nu tadi hanas datang ustaz ge eueuh akhirna teu datang deui ka dieu tah anu teu datang ka dieu teh can lulus perangna gitu
Nana gerhana ceramah kieu maruk talain perang ngalawan naon, perang ngalawan dirina. Sabab judul tiba heulana Nabi ceramah make dibayar, sedengkeun ayeuna ustadna ka dieu sok entong dibayar. Kira-kira bakal kumaha kajadian? Ye, suudon. Anyao buah urang teh ayeuna tuluy teh dibayar teh terido ikhlas, nari bujug suudon kitu. Nabi Muhammad beres ceramah di bahanan doma di tengah jalan aya nu menta, ya Rasul naon eta doma? Kumaha ceuk Nabi? Hayang anjeun kantenan kop rezeki maneh milik kuring. Nana gerhana ayeuna meunang amplop pegat ku ibu di jalan, kira-kira dibikeun moal? Tadina mah abdi teh deuk dibikeun ngan ku sabab ladang rapat kesepakatan ceuk ibu moal nya atuh abdi ge moal we. Jadi nalika ku kuring ieu amplop teh dibikeun kanu megat, lain hartina kuring teu rido, tapi ladang kesepakatan dina rapat ceuk ibu bieu rabeng moal. Jadi lamun teu dibikeun ieu ku kuring, lain salah kuring, salah ibu, naha geus nyomong moal. Tapi dah nana gerhana lain nabi lain nana gerhana, matak nana gerhana teh jalma nu butuh dituntun ku Kangjeng Nabi. Sabab Nabi adalah Nur Muhammad, maka tujuan orang adalah Nurullah. Adam awakna, Nur Muhammad jalana, Nurullah adalah tujuanana. Matak babarengan, sasarengan, lalayeutan jeung Allah salalawasna. Tancelepkeun awak ibu, babarengan, sasarengan, lalayeutan jeung Allah salalawasna. Tatangga ngamek inget urang mah jeung Allah, sedengkeun Allah teu nitah ngalawan, ulah lawana. Tatangga baeud, ulah urang mah ulah miluan baeud. Naha aya Allah anu nyarek ngabaeudan ka sasama dina hirupna. Mun bisa mah batur baeud teh ibu mah kudu seuri, matak balik ke dieu batur baeud pek we babarak katakan. Ngan insyaallah ibu teh didagor termos. Batur pedit, urang matong milu pedit, babarengan sasarengan jeung Allah salalawasna. Gera toong kumaha ceuk Allah, gera bales kajahatan batur ku kahadean. Batur pedit berarti urang mah kudu bageur. Bisi aya tatangga tara nanya ka ibu, ulah saruana ibu teu nanya. Mun bisa mah gera harewosan, gera tempo harewos Allah lewat Al-Qur'an. Jahatna batur gera bales ku kahadean. Batur baeud atuh ibu seuri, batur pedit ibu mere, batur tara nanya ibu kudu nanya. Bubar ti dieu aya tatangga nu tara nanya ka ibu, wayahna gedor jam 8 meungpeung beurang keneh, trok. Assalamualaikum. Ceuk itu teh waalaikumsalam, aya naon? Bieu urang geus ceramah jeung nana gerhana. Kaharti pisan yen urang teh kudu ngabales jelema jahat ku alus. Maneh tara nanya, sok aya nu ngomong kunaon aya sia tara nanya, ari ibuna jadi gelo. Lain maksudna kitu. Seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara teh artina tong saruana. Bener? Mata kahirupan ieu teh dunya, tapi jelema nu wawuh ka Allah, jelema nu apal kana cahaya Rasulullah, dunya teh dianggap akhirat. Cicing bisi rada lieur. Dunya teh dianggap akhirat. Ibu dihina nyeri, diledek nyeri, dipitnah nyeri, dituding batur nyeri, ditipu batur nyeri. Cek dunya nyeri sote, cek akhirat mah ibu dihina, Allah dek ngamuliakeun ibu ku panghinaan batur, tapi sabalikna jelema nu ngahina, Allah dek ngahinakeun dirina kulantaran kalaku lampah dirina. Matak bejakeun ka jelema nu sok ngahina ka batur, nah moal eureun maneh. Bener? Apaan geus dunya teh bakal tepung jeung alam akhirat. Matak jelema anu apal Nur Muhammad, cahaya Nabi Muhammad, dunya teh diibaratkeun akhirat. Matak di dunya lain tempatna nyeri, di dunya lain tempatna kacau, di dunya lain tempatna galau, di dunya lain tempatna sedih, tapi akhirat nu sabenerna sedihna seumur-umur, bahagiana ge saumur-umur. Di dunya mah sedih oge teu boga beas, tatangga bisa merekna, salaki maot ge aya gantina, anak eueuh aya gantina. Harta beak tapi ibu teburung dahar, itulah dunia. Tapi balik ke akhirat sok bos bisa tatangga silih tulungan moal bisa lu. Bener salaki ibu mau tenang geus natus we pepedeng kreng deui pan kurumuy jodoh deui sanajan rada kolot bae lah nu pentingnya aheun.
tuh nu penting mah duit si eta mah kana duit wae. Adunya majra'atul akhirah, ari dunya teh jembatan menuju akhirat. Matak jelema nu apal cahayana Nabi Muhammad punten moal katipu kudunya. Bisi ieu mah bisi ibu boga duit ladang nipu, bisi boga duit teh ladang pasea warisan jeung adi lanceuk, bisi boga duit teh ladang cukat cokot. Punten bakal aya balitungan boro-boro di akhirat. Di dunya ge Allah bakal ngabalitungkeun, bisa jadi bere panyakit sawahnya jadi beak, bere gering anakna imah jadi beak, bere gering salakina mobil motor jadi beak. Samemeh Allah nyieun balitungan perkara kitu geura pariksa ieu awak bisi kadahar barang batur ka awak urang. Weh kahartos ya teh tuh. Naon sababna? Sabab ulah bubur samangkok kacak celakan tai beurit, tahajudna osok, duhana osok, maca Quran osok, pengajian osok, tapi dina diri aya keneh sifat ngewa ka batur geuleuh ka batur, tah eta teh tai beurit. Bener? Matak lamun bener ibu bapak saha tahajud, salat, zakat, saum, haji, maca Quran, ngaji hadis, yasinan, hepek tuluikeun. Ngan tanya hate, lamun dina hate aya keneh nyewa ka batur, galeuh ka batur, rujit ka batur, cuak ka batur. Pertanyaanana, ngaji nu mana anu urang kudu ngewa ka sasama dina hirupna? Kahartos? Mun di dieu aya santri pek ribuan kita baca hadis sing nyaho, Quran sing katalar, ngan tanya hate, lamun hate aya keneh geuleuh ka batur, rujit ka batur, cuak ka batur, pangnembongkeun kitabna kitab naon, ayatna nu di mana yen urang kudu ngewa ka sasama dina hirupna. Kajeun ribuan kitab nu dibaca, kajeun hadis ratusan, kajeun Quran katalar, aya keneh sifat ngewa ka batur, hampura eta ilmu teu matak ngarobah kana kaayaan hatena. Weh. Sedih atuh da sifat ngewa teh dikukut wae. Piraku kudu dibongkar nepi ka dinya mah tah. Ibu daek pangaosan tong ngewa ka nu tara. Da sabenerna mah talungkeun nu henteu. Nu henteu mah pan tadi datang ka dieu geus dicatat ku Allah jadi ibadah dan niat lagi niat alus. Niat alus mah boro-boro jadi, dina teu jadi ku Allah ditulis. Tah lamun niat goreng, lamun can dilakukeun gorengna ku Allah teh ditulis. Hebatna Allah, maha adilna Allah. Itu tadi datang ka dieu, ayeuna teu datang, geus tong diomongkeun. Itu teh ibadah gede, nyangu masak. Salakina datang mah nah teu ngaos, tadi teh atos ngan Pak Ustadna kapegat ku hujan, banjir cenah di tolna, jadi pangaosna teh bada isa. Heuh da urang teh rada capek, gogoleran we, geus bapak ayeuna mah masak jeung nyangu. Heunah atuh teu pangaosan, apan tadi izin ge bapak ngijinan teh asar, isa macan ngijinan, jadi moal keluar tanpa izin ti salaki. Ibadah eta ka saha? Ka salaki. Coba ieu ti diijinan ge maraksakeun. Hiji tah. Ayeuna teh bapak abdi teh masak jeung nyangu, hayu we urang barang dahar babarengan, dekul anu teh barang dahar, gilek kana jam 8 der silih kekepan, wey ibadah gede. Coba ieu. Salaki ibu ayeuna pepelengkingan dina kursi, bari ibu teh di jam 2 ditungguan sangu eueuh cai eueuh, lol ibu ke datang jam 8, cek salaki ti mana? Kumaha cek ibu ti mana? Ti mana? Pangaosan. Cek salaki teh nah hapan tadi telat ustadna, da rada gelo atuh. Nah, eta tina ladang ngaji dihapus deui. Matak ulah nuduh anu jauh, ulah nyawang anu anggang, korehkeun nu deukeut bae. Matak lamun ibu deuk neangan Islam nu sabenerna, tong neangan Islam ka Arab moal kapanggih, tong neangan Islam ka Cianjur moal kapanggih, tong neangan Islam ka Bandung moal kapanggih, tah teangan Islam mana awak ibu sorangan. Hartanya ari ibu Islam cing kuring nanya dina Islam teh hiji teu meunang ngomongkeun batur, berarti ngomongkeun batur teh dosa. Ibu ari sirik ku harta batur doraka, ngamek ka salaki dosa, ngewa ka sasama dosa. Tah eta teh Islam. Naha atuh. Ternyata urang teh karek ngaku jadi Islam
tapi teu nyaho cara migawe Islam. Matak loba keneh jelema agama Islam tapi ngewa ka sasamana, geuleuh ka sasamana, rujit ka sasamana, pedah batur nyeun gedong manehna henteu. Nah habet ngamek eta mah panas, pedah batur meuli sawah manehna teu boga sawah tuluy amek, eta mah sirik. Jelema nu panas jeung jelema nu sirik hampura disiksa ku hartena sorangan. Batur nyeun gedong nyeri hulu, batur meuli mobil nyeri ratug angen, batur meuli sawah muntaber, batur nyeun imah modar disiksa kaharti ai kaharti teh kudu diasupkeun hate geus kaharti kakara ungeuk aing pisan kitu atuh. Ieu mah batur meuli kongkorong panas manehna ge sarua meuli ternyata nu batur bisa dijual nu manehna mah henteu da kongkorong tina lajada ladang COD anu warna teh peang geuning ibu anu saminggu sakali teh kudu we dipulas deui nyaho urang ge jeung warna-warnana nah mah ge jeung nyaho pernah meuli mata deuk panggih jeung Allah kumaha lamun hate kotor, deuk ngarti kana Nur Muhammad kumaha lamun hate kotor. Dan nu ngaran hijab teh eta Pak, hijab urang moal bertemu jeung cahaya Nabi Muhammad, hijab urang moal bertemu jeung Allah lamun hiji panyakit hate aya keneh sehingga poek hirup teh jeung dulur jadi teu akur pan poek kasalaki sesebred poek pan eta teh salakina tapi naha sesebred heup poek geus boga pamajikan derbeger bari jam 12 beurang kapangi ku hancip punten we abdi teh poekeun jam 12 bro. Ternyata nu poek teh lain alamna tapi nu poek teh mata batina, mata urang perlu ngaji diri mukakeun Quran teh keur ngariksa kana badan sorangan sangkan hate jadi hirup. Well. Ari Islam pan diwengku sahadat, salat, zakat, saum, haji. Ari ibadah haji ka mana? Ibadah haji teh ka Arab, ka Mekah. Ai Mekah teh disebut tanah suci, bener? Heueuh, lamun ibu init ka tanah suci, maka baliknya kudu cicing dina kasucian. Ulah init ka tanah suci, ari balik jadi tanah ledok. Ari init ka tanah suci, ari balik jadi tanah urug. Ari init ka tanah suci, ari balik jadi tanah kuburan. Ari init ka tanah suci, ari teu jadi tanah sengketa. Nu kumaha tanah sengketa, tanahna aya dipelakan teu bisa, ku si A teu bisa, ku si B teu bisa, dah sengketa jadi alat paparebutan. Tah tanah sengketa teh init ibadah haji, ari balik pasea wae. Jeung dulur teu akur, jeung tatangga parasea, sautak saeutik burger. Nah, haji-haji kitu patut. Init ibadah haji ka tanah suci, tapi balik sarupa kitu, artina balikna jadi tanah urug. Kok mau nu hasem banget? Abang geus 75 juta ibadah haji balik teh teu ditanya mau katarananya eta mah jigana tanah kuburan. Matak judul lagi tanah suci. Ai tanah suci teh balik kurang kudu cicing dina alam kasucian. Matak init ka ditu dengan niat suci, balik ti ditu ge praktekna dina kaayaan suci. Bibir moal ngomongkeun batur, ceuli moal resep gosip, panon moal bisa popolotot, ngalengkah moal kana salah, hate teu weleh nyacas bodas. Eta nu disebut suci teh. Well. Aya eueuh nu kitu. Tuh, cek budak we geus nyebutkeun eueuh. Ngan ieu teh budak nu bakal digulung poe isukna naonan manehnya nyawanan sih. Tuh. Matak alam hakikat. Jasad, hate, rasa, wujud. Sok apalkeun. Jasad, hate, rasa, wujud. Jasad, hate, rasa, wujud. Sakeudeui. Jasad, hate, rasa, wujud. Eta jasad, hate, rasa, wujud. Eta jasad, hate. Eta jasad, hate. Kan bae di mah tong diapalkeun. Ngan balik ti dia bakal ngarapalkeun di jalan. Jasad, hate, rasa, wujud.
Engke balik ka imah cek salakina teh ditanya, "Di mana bieu pangaosan? Menang naon?" "Jasa hate rasa wujud." Isuk ibu ngasuh budak, "Jasa hate rasa wujud." Jasad jasadna, hate hatena, rasa rasana, wujud prilakuna. Ieu pangaosan jasadna. Nah hamilu jeung hatena ieu pangaosan. Lamun jasad pangaosan tapi hate teu pangaosan, datangna ka dieu ukur neangan kagorengan. Isuk tinggal dengekeun. Rajeun datang ustadana mah ceramah ngan sakedeung. Aing mah lebar mayar. Awak datang, hate teu datang. Wow. Nana gerhana ceramah jasadna, hate teu ceramah. Punten Bu. Lamun teu dibayar cantang tu datang. Lamun dibayar pasti datang. Berarti ceramah jasadna, hate macan asup karena ceramahna. Bener? Tah ibu ge ditiung eta teh jasadna, cing atuh hate ge kudu ditiung. Ulah ari tiung badag kana gosip beuki, tiung badag popolotot ka salaki, tiung gede tapi naha pedit, tiung badag tapi teu kaur batur aya milik panas hate ku milik batur. Di mana letak tiungna? Karek ditiung sirahna, can ditiung ejeung eusi sirahna. Well. Aduh, jigana nu dihareup jigana kaduhung panghareupna aing macam ngan cek bapak-bapak lebok jasadna, hatena, rasana, wujudna ditiung jasadna, ditiung hatena ge kudu ditiungan tong sok ngomong perkara anu teu penting sidik ibu teh nyaho kagorengan batur. Nah atuh mah kejeng diomong-omong kumaha lamun kagorengan anak nepi deui kasih itu akhirna jadi piomongan panjang. Jalma anu nutupan kagorengan batur maka Allah bakal nutupan kagorengan dirina. Jalma anu nutupan aib batur maka Allah bakal nutupan aibna. Jalma anu nutupan kesalahan batur maka Allah bakal nutupan kesalahanana. Apakah urang baroga salah? Baroga carana tutupan kesalahan batur sangkan Allah nutupan kesalahan urang. Iya mah urang mah jujur, urang asapang benerna kesalahan batur dibeja-beja, hiji waktu ku Allah dibongkar lebong. Budak batur baong bedegong bibir teu kuat, yai can ngacai mah yai. Kade tong gaul teh jeung budak bolonyos. Bari goreng adat amit-amit aing gableg budak kitu mun urang disiksa kitu. Budak saha ibu nu diomongkeun budak batur, ibu teu sadar ibu ge boga budak. Budak batur diomongkeun ku ibu, nyerieun inung bapana, lungsieun inung bapana, nyeri hate inung bapana, pok inung bapana ngomong, "Nyai matakna maneh teh kudu bager, maneh teh sabibir hiji diomongkeun ku tetangga, emak nu nyeri nama emak, matak tong sak gubuk jalu teh." Nyerieun itu ti Bu. Tapi cek inungna kahayang teh da karasaeun ku manehna. Ari pek si itu mah eureun cager bager jadi bager. Anak urang leuwih mijah tibatan itu teh pan nganyang keun ibu karasanya. Matak dina agama hampura eueuh panatik-panatikan eueuh. Jalema nu panatik mah sarua jeung nyekelan bal dibaledogeun kana temok cantang tu acur tapi bal balik deui ka awak sorangan. Asli ya. Jalma nu fanatik ibaratnya kelan bal dibaledogeun kana temok teu ancur tapi bal balik deui ka awak sorangan. Matak jelema fanatik mah sok ngukur batur tanpa mampu ngukur dirina. Pedah urang keur salat tepat, pedah urang keur daek ka masjid, pedah urang keur daek sholawatan, pedah urang keur daek ngaji, pedah urang keur daek pangaosan, tong bangga diri asa aing pang nyana, tong bangga diri asa aing pang alusna, tong asa diri asa aing pang masjidna. Naha jalma kedul digoda ku kedulna, jalma daek digoda ku ujubna, sarua darorakana. Well. Matak ieu mah teu da kumaha, urang mah jujur. Ngaji oge meureun karek ngaji samet jasad nu dibaca alhamdulillah. Ari alhamdulillah teh sadaya puji kagungan Gusti Allah. Pan eta teh jasad nu ngomong alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah. Tuh coba cek hate, jawab ku hate sadaya puji kagungan Allah, berarti urang teh tong asa kapuji. Da puji mah kabeh ge nu Gusti. Heueuh naha atuh ari alhamdulillah dibaca tapi ya ieu bebengok ria datang wae. Ya medek tahajud nyen status heula OTW tahajud. Bubar tahajud heuheuayan hayang ditanya kunaon jiga nutun tahajud teu eureun-eureun. Kumaha sia.
boga kongkorong der di beja-beja itu 40 gram ti salaki kumaha cek tetangga sabelah saha nu nanya jasadna maca alhamdulillah tapi mana hatena Pak tina hate muncul deui kana rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung urang tina alhamdulillah teh kembangkeun alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah boga imah alhamdulillah boga sawah alhamdulillah boga tanah alhamdulillah budak sekolah alhamdulillah hiji waktu tetangga sangsara teu menang BLT ibu beunghar menang BLT tah rasa deuk ngeunah itu anu sangsara teu menang BLT sedangkeun nu beunghar menang BLT teu ngeunah matak nu baleunghar teh bikeun deui ka desa hei kitu kades moal narima BLT mama boga sawah aya imah boga pangmikeunkeun ka rakyat anu sangsara tah eta rasa ngaranna ya nyage keprok da Allah eta mah keprok teh ku kasiniran we pan kamari cair BLT Kesra 800.000 teh reret aya tatangga nu teu bisa dahar reret aya jompo teu boga imah reret yatim butuh keur sakola matak naon nomor 800 teh balikeun deui ka desa tuliskeun ku ibu si anu teu kabagian si anu bagikeun ka des ku maneh kitu des ta eta nu beunghar sabenerna itulah nu ngaran alhamdulillah nancleb dina rasa ieu mah alhamdulillah dina bibir ai rasa ngadedempes malahan ka RW teh jempe RW bibir teh jempe emak menang gedong boga sawah boga menang BLT jempenya engke dibere rokok kacau gitu ngaji jasad ngaji hate ngaji rasa ngaji wujud bisi bapak dek nanyakeun ti mana dalilna Iqra pan Nabi Muhammad di gua Hira teh surat Anas can datang surat Al-Alaq can datang surat Al-Baqarah can datang surat Ali Imran can datang surat Al-Ikhlas can datang nu datang teh karek sakata Iqra baca Nabi culang cileung naon nu kami nu kudu kami dibaca Iqra baca naon nu kudu dibaca Iqra baca tah ibu gesok baca awak Iqra kakara bismi rabbikal ladzi khalaq gera baca kalayan nyebat asmana Allah khalaq perkara nu diciptakeun ku Gusti Allah gera sok baca da Allah menyiptakeun awak ibu sampurna ngan ibu we nu ngarasa kurang matak bibir ipis dijedingan artis gini irung deplek disuntik cenah bukekeng teu nyaho ngaplek lebok sidik Allah teh nyiptakeun manusia teh geus sampurna nepi ka ngarasa kurang jeung kurang bujur hayang gede asupan bantal nanaonan awak montok hayang begung geus begung hayang montok asal lieur ngabandungan lagi da teu ngarti urang halis ponok pan ai ponok mah ngeunah kucap kiceup teh hampang ieu mah drakul dipanjangan atuh nempo urang teh kuat jiga nu berat kiceup balik ti dieu maro motor gelebug angin badag bulu panon nilep dua nana ti kusruk kana solokan kakara sadar musibah ti Allah lain musibah dudut bulu panon nah hari urang ngarasa kurang ti orok nepi ka nini bulu halis teu pernah manyangan aya teh bulu halis manyangan lamun ibu bulu halis manyangan urang cadu kudu ceramah di dieu komo lamun gerhana halisna panjang teu kabayang assalamualaikum kumaha cek ibu waalaikumsalam nu repot mah panganten anyar anu mana ieu halis ku indah na ku Allah diciptakeun ieu halis tapi ibu ngerasa kurang apa dikerok ganti ku patlot balik ti dieu cur hujan pas ya jeung salaki leungit hiji mah capek Pak bebengok artis lamun pipina kemu ning suntik operasi plastik cenah tirus geuning teu nyaho ku Allah dibere we ujian naon tulang pipi kadeuleu nepi ka asa aralnya hirup matak naon lamun hirup narimakeun awak genut bae cirina alus parab cirina salaki nyenangkeun teh tah genut ieu mah lain genut dipoto nyangigir cinta kunaon ibu nyangigir cenah ngarah ka tempo langsing teh penipu aya dina foto langsing aya pelebah diajak panggih meber matak naon lamun hirup narimakeun genut cirina alus parab
salaki nyenangkeun bisi ibu teu percaya hayang begang salaki kabur rasiko eureunnan pasea tuluy begang jeung peot tah nu genut teh cirina alus parab ieu mah tina genut aya kahayang hayang begang belenyeng ka kantor desa senam 2 tahun ibu nu senamna salaki nu TBC-na nah baju senam da eueuh gamis kieu baju senam da teu rapi baju senam mah kahana pledging sapotong kaluhur geuning mereketeng-teng bujal kadeuleu bujur monoyot. Nah Ustad apa pernah lalajo di desa cing nanya ka lalaki sanggup teu awewe kikituan di tempo batur pamajikan bapak keur senam di tempo di lalajoan ku batur sanggup teu bapak bakal timuru lalaki normal mah pak pasti ibu bakal dicarek cing mah atuh hareupeun umum bari itu teh loba jalu neuleuh bujur maneh teuing nganda bapak teh kunaon tara saban geureuh iya jika nurek ngaleg-leg digenggereukeun teh pan ceuk bapak teh mah geus tong senam nu penting mah sehat teu gaul da sia mah da kageunahan mah keur sada keur maneh anger parah kayak geus langsing mah genah kitu ceuk salaki geus lah deg genut teh kumaha bae geus kagok boga anak 5 kagok lah wah odok maksakeun we ibu teh tah salaki teu nyarek teh dayus aya dayus teh ngantep kamungkaran di keluarga pan bingung keur bapak mah dicarek ngadat teu dicarek dosa matak ibu teh sing nyaraah ka salaki teh sabab engke di akhirat aya salaki geus salamet ku Allah teh geus dibere salamet ternyata anu geroan ti belah ditu saha pamajikan ya Allah eureunkeun eta bebongok salaki abdi ulah nepi ka dikasurgakeun naha anjeunna salat teu ngajak kuring anjeunna pangaosan teu ngajak kuring sholawatan teu ngajak kuring ka masjid teu ngajak kuring nyieun ka maksiat ge tara nyarek ya Allah tah eta keur lalaki capekna teh matak sing nyaraah ka salaki teh teuing bapak-bapak langsung kieu tah hayang teh cenah kadarengeun loba lalaki anu cilaka di akhirat lain teu ibadah lain teu ka masjid lain teu salat tapi ngantep pamajikan dina kadoraka matak balik ti dieu wayana kudu menta hampura aya engke salaki bakal nanya kunaon ai mamah jadi lebay oh doka dosa lain nyarek urang mah senam pek bae ngan tertutup atuh ulah dilalajoan ku batur atuh di imah jeung salaki kira-kira capek HS 2an teu kudu riweuh da agama ge teu nyarek henteu olahraga teh dan nu carek mah mengolahragakan masyarakat itu silahkan tapi mengoratkan masyarakat itu teu meunang bener hepek sing narimakeun hirup teh matak ngaji jasadna ngaji hatena ngaji rasana ngaji wujudna ibu tina wudu geus asup kana hate bab wudu tanyakeun ka Pak Ustad ai wudu make cai naon mustakmal cai suci dan mensucikan suci mensucikan mana caina eta cai suci tapi eta cai kudu dibawa karena mensucikan naon mensucikan alat anggota badan urang kakemu ibu ku cai bersih maka ucapan ulah pernah ngucapkeun nu kotor ibu banget di wuduan ku cai bersih maka banget ulah cicing dina banget anu kasar anu baeud nu jamendud anu katempo jiga boga hutang ka Bang Emok jadi lamun bener ieu banget di wuduan marah mai amis budi somea dareh deh alus budi hade basa utama kasalaki ieu mah ai kabatur kabatur nu ngaliwat ge ti mana Kang kadi heula yuk keur pasea jeung salaki nyieun status dina Facebook pada ngomen ku jalu lain eta teh mah panas lalaki weureu teh cek ibu teh aing haben ka urang wae ka lalakieun cicing ngola da urang lalaki itu di tukang aya leungeun di wuduan ku cai bersih cai mustakmal artina cai mustakmal cai bersih dan cai suci dan mensucikan caina suci tah nu kotor teh leungeun urang Pak
cai nama ge suci nu kotor mah leungeun urang matak lamun ibu wudu ku cai suci matak ieu leungeun teu kudu cicing dina kasucian. Mana leungeun nu cicing dina kasucian batur sangsara ngodok duit hayang mere, yatim lapar ngodok duit hayang mikeun, rakyat batur teu boga imah boga duit gunukeun pangyieunkeun imah tuh kaluar tina leungeun-leungeun anu suci nepi ka wudu urang kadinya. Deuk irahat teuing acan teuing moal suku pan dibersihan ku cai suci wararudu ngalengkah ulah kana salah komo adus mah adus teh mani gede mandi dina walungan badag jang kan bae ujang mah teu apal mani gede teh heuh mani dina walungan gede talamun ieu mah seuri apaleun keune ujang mah teu nyaho gede budak leutik mamah naon mani gede teh asup ka jero sumur ngan koncina adalah al-qalbun malikun hate adalah raja jelema bakal bisa wudu sarupa kitu lamun hate geus jadi raja mun hate geus jadi raja ngomongna adalah dikir nempokna teu ngarendahkeun batur leungeunna teu boleh hayang mere ngalengkahna moal kana salah hatena bakal nyacas bodas maka Nabi Muhammad engke urang maot nu ditungguan ukur dua rupa hiji cahaya wudu dua cahaya salat cicing pan bapak teh bakal maot ibu maot abdi maot tangke teh Nabi Muhammad teh bakal nungguan di mana di Talaga Al Kausar nah hawawuheun Nabi Muhammad ka ibu nah hawawuheun Nabi Muhammad ka kuring henteu bu tapi Nabi bakal apal tanda-tandana naon tanda-tandana hiji aya tapak cahaya wudu dua aya tapak cahaya sujud cahaya nah lampu lain tapi cahaya wudu teh perilaku hirup nu kaopat nyatana wujud perilaku saenggeus wudu ta eta jadi cahaya deuk teu kabita kumaha ku jelema nu sok wudu ibu ngomongna tara nyigeung kana gosip henteu beuki teu boleh sameah dareh deh barang bere daek ngalengkah kana salah wudu kitu nu pikabitaeun tah eta cahaya wudu teh kadenge ieu teh ieu mah geus wudu ngomongkeun batur ngahina batur nyeceleh batur si eta mah jigana wudu teh teu cukup ku sakali kudu dibebeuskeun ka walungan sing jero si eta ku bahasa kieu ibu kartos jasad hate rasa wujud wujud cahaya wudu teh eta ai cahaya salat heueuh cahaya salat ibu teh tina takbir ge kudu geus katempo cahayana Allahu Akbar ari Allahu Akbar naon Allahu Akbar teh Allah nu maha agung berarti keagungan milik Allah urang mah kudu leungit tina kasombongan da Allah nu maha agung urah Allahu Akbar dibaca sombong dipiara pan keagungan memilik Allah nah nu diomongkeun Allahu Akbar ari sombong dikukut ku ceramah kieu mah saha nu teu kasih nirat kabeh Pak demi Allah da abdi mangandung rasiko kira-kira deuk dipake deui pek henteu ge bae deuk aya nu ngulem silahkan eueuh ge teu naon ngan pokona mah bab ieu kudu nepi ibu heueuh nya ternyata urang teh salat teh can nepi-nepi boro-boro mah nepi ka dinya eueur salat ge Allahu Akbar gebret hujan ge pan seusehan inget heueuh nya hese nepi atuh urang teh kana salat nu nyaan tapi ulah eureun nah hama ke jeung ulah eureun keun bae ibu melak buah eta buah teu buahan teu nanaon teu buahan ge minimal aya iuhna teu nanaon ibu salat teu nepi oge minimal urang aya bentuk kapatuhan ka Gusti Allahna ulah nepi ka urang eureun salat sarua jeung dirabut tina akar-akarna iuh henteu tangkal eueuh akar ge beak heuh mana Islamna atuh aduh jigana di dieu mah palalinter da matak nerangkeun ceramah ku bahasa filsafat kitu ararungeuk kabeh bener sih bener ngan teuing isuk mah tah isuk ditanya pan ku batur ku babaturan ai urang pan cenah ka kamari teh balik tuluy teh balik deui tah meunang naon kieu ieu melak buah keun bae teu kudu buahan oge tong dituar eta buah teh nahan tong dituar keun bae teu buahan ge nu penting aya iuhna ulah nepi ka dibeakeun jeung akarna lamun leungit akarna teu eueuh tangkalna ai ibu kunaon
Jadi orang lain ngomong tentang buah sebenarnya. Ngomongkan ibadah sholat. Ibadah sholat teh hese jadi buah teh ngantong eureun. Nama gintong eureun ibarat tangkal oge keun bae teu buahan ngan iuh nama pasti aya ulah nepi ka pedah eueuh buahan dituar dibeakeun jeung akarna atuh eueuh ciri kaislamanana ari akar dina Islam sahadat, ari tangkal dina Islam salat, ari dahan dina Islam zakat, ari kembang dina Islam puasa, ari buahna dina Islam haji, ari buahna anu utama dina Islam kalakuan akhlak. Matak ditanya Nabi Muhammad ku para sahabat, hei ya Rasulullah, aya disebut makrifat ka Allah teh naon? Anjeun hade akhlak. Selesai. Patak lamun jelema ngaku makrifat Allah goreng akhlak waduk. Waduk teh wadul. Di dieu mah cenah makrifat ka Allah. Matak di dieu mah eureun salat teh da geus wawuh cenah jeung Allah rada gelo. Kata tangga alus kabaraya hade imah jompo pangjieunkeun masjid dibangun tanah dihibahkeun tapi teu salat alus teu Bu? Ceuk saha? Ceuk saha teh alus? Ceuk ibunya. Kieu logikana. Kata tangga alus, kabaraya alus, budak yatim ditulungan, imah jompo dipangomeankeun, masjid dibangun, ngan hiji pedah teu salat. Alus teh. Mana? Oh. Alus. Aing jadi bingung nerangkeun. Kabeh geus ngenyebut alus. Kieu. Sameme hade ka papada manusia, jalma nu makrifat mah hade heula ka Gusti Allah. Deuk disebut alus kumaha ari jeung manusia alus ari ka Allah goreng. Tah, geus ditanya kitu deuk nyebut alus keneh sok. Teu istiqomah teh. Jadi jalma nu hade teh alus heula ka Gusti Allah, kakara alus ka papada manusia. Lamun tibalik ka papada manusia alus, ka Allah teu pati alus, ka Allah alus, ka manusia teu alus. Anger kurang keneh matak jalma nu ma'rifatullah wawuh ka Allah mah alus ka Allah, alus ka papada manusia. Saking ku alus-alusna ka papada manusia, batur judi alus, batur jinah alus, batur mabok alus, batur cerai alus, tara ngaji alus, caduk ka masjid alus, gelut wae bari teu ngarti alus-alusan. Dina hatena mah kieu rada gelo ustad temennya nu judi alus, nu mabok alus. Cicing ai can ngarti ulah waka ngahulang. Lamun jelema alus ka Allah kudu alus jeung papada manusia. Lamun alus ka papada manusia goreng ka Allah eta teu alus. Lamun jelema alus tapi goreng ka papada manusia eta ge teu alus. Tah matak jelema nu alus ka Allah mah bakal alus ka papada manusia. Boro-boro jelema bener, jelema goreng ge anger disebut alus. Tara ka masjid alus, mabok alus, judi alus. Mun ieu video dipotong bakal nyebut sesat ka urang. Kieu Pak maksudna. Agama teh ka urang teh mere informasi. Doa teh adalah senjata. Bener Bu? Ucapan teh adalah doa. Nu mabok alus sing jadi jelema alus, nu judi alus sing jadi jelema alus, nu jinah alus sing jadi jelema. Ucapan adalah doa. Daripada urang ngahujat nu mabok amekeun, ngahujat nu judi araleun, ngahujat nu caduk ka masjid amekeun. Coba mun ku urang didoakeun jadi jelema alus, Allah ngaijabah. Loba jelema nu mabok eureun mabokna jadi jelema alus, loba jelema judi eureun tina judina jadi alus. Eta teh aya doa umat Islam. Matak alus teh lain alus ku judina, tapi urang ngadoakeun batur sangkan dirina jicing dina kaalusan. Weh. Kakara bapak-bapak keprok ku ngarti teh ngan lamun ieu tah alus teu ngarti teh tadi keneh. Matak ceramah kieu mah kudu nepi ka kudu nepi ka ngarti. Kade ya ibu isuk. Pak tetangga pas ya alus. Engke cek salah ibu, cek salah ibu, ai maneh ngaji di mana? Jeung ustadana. Nah anu pas ya alus teh nyahoeun rahasiana alus pokona. Lain terangkeun. Jadi nyebut alus kanu judi kanu mabok kanu jinah teh lain hartina urang satuju, tapi artina urang ngadoakeun sing jadi jelema alus.
Kahartos daripada urang ngahujat mending ngadoakeun beres. Tah terjadina ieu rajaban teh naon Bu? Kado terindah teh adalah salat. Matak cahaya salat ketika Nabi Muhammad arek ngantunkeun malaikat sumping. Ya Rasul, poe ayeuna pisan anjeun kakasih Allah ku kami eudeuh diserenkeun ka mantena ruhna. Kumaha cek Nabi? Mangga ya malaikat pek kami mages pasrah sabab dina Al-Qur'an ge al yauma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madina. Geus tamat kuring nerangkeun agama Islam teh mangga nyangakeun beheung teuk-teukeun dicabut eta nyawa Kangjeng Nabi ti handap nepi ka kaluhur. Ha cicing. Pan nyebut nyawa mah ti handap nepi ka kaluhur. Palebah dina patuangan eta nyawa Nabi Muhammad stop malaikat aya naon ya Rasulullah kira-kira umat kami bakal nyeri teu dicabut nyawa kumaha ceuk malaikat leuwih komo nu kieu mah teh leuwih umat anjeun mah ya Rasul nah mah jeung leuwih titah salat tepat waktu akhir wae titah maca Quran kaganggu ku HP titah pangaosan resep keneh kana dangdutan. Umat anjeun dicabut nyawa teh bakal lebih nyeri sedengkeun anjeun salira Rasul kakasih Allah nah nyeri dicabut nyawa nyeri. Nabi Muhammad nyebut nyeri komo ieu tak komo eta. Nabi Muhammad orang paling soleh nyebutkeun nyeri komo urang ngan untung cek Nabi naon untungna beakeun ka nyerina umat kami dicabut nyawa tumplakeun ka Nabi Muhammad nah kami teu ridho lamun umat kami nyeri dina sakaratna. Hebatna Nabi nyaah ka umat nepi ka maotna wae dipikiran ku Kangjeng Nabi kahartos. Ibarat ibu teu dahar perih beuteung leuwih hade kuring anu perihna daripada anak miluan perih kopjang keur maneh sing seubeuh keun bae mama perih ge geus kolot. Artinya ibunya ka anak ieu Nabi Muhammad nyaah ka umat leuwih hade beakeun ka nyeri umat kami kabeh umat kami nyerina dicabut nyawa bikeun ka nu ngaran Muhammad keun bae kuring nu ngarasakeun nyerina asal ulah umat kami saking kunyaah ka umat kahartos. Da Nabi mah keukeuh Pak teu nyeri ibarat buuk dina adonan set cabut nyawa ka dieu matak nyabut nyawa mah ti handap nepi ka luhur matak nu maot rata-rata ngaburilang set kieu gini. Nah ibu mah dicabut nyawa kana seseurian jeung ari dicabut nyawa gumantung tina kabiasaan asli dicabut nyawa gumantung tina kabiasaan matak wala tamutuna illa wa antum muslimun ulah maot kecuali kekayaan pasrah sumrah matak urang teh 24 jam teh kudu cicing dina kaalusan ngarah maot ge keur alus. Teu kabayang lamun maot keur ngomongkeun batur alau. Batur ngaliwat dicaritakeun, "Oh si eta montok gede jiga carangka jeung irungna teh kuat bengkung kitu. Panon bolot teh nya kuat sagede jengkol." Maot tuh si eta ditanya ku Allah, ditanya ku malaikat, "Man robuka?" Naon maneh? Matak jalma mah kumaha kabiasaan. Ibu tah maot keur loba kieu ka salaki. Loba barang penta. Dibere duit leutik beeng mahikeun deui da kual we maotna teh jigana hese nilep kieu we haben sia teh mah untung lebena pinter nyokot 1000 teu neun na katuhu jug nilep sorangan. Matak ibu teh wayahna ulah loba kieu ka salaki teh bapak oge ulah ngeunah seri-seri teuing. Bapak geus boga pamajikan der tuang teeng ka awewe sejen na teu keung maot hese peureum pan ditungkup nu maot mah kieu ku sabab dosana loba teuing lalajon nu sejen jadi kieu sabeulah sia eta mah. Maot teh gumantung tina kabiasaan matak sok biasakeun dina kaalusan ngarah maot ge cicing dina kaalusan disebut husnul khotimah kahartos teu kabayang lamun keur judi maot teu kabayang lamun keur mabok maot teu kabayang lamun keur ngariung dina bang emok maot teu kabayang keur kakak jeung KTP dibikeun limaan ngariung aku bersumpah dan berjanji tuluy dicabut nyawa aduh aing di jero teh di akhirat teh moal teu lieur pernah nginjem
Eta cenah nah mah jeung apa? Jawabnya pernah ngeclok. Wala tamutuna illa wa antum muslimun. Ulah maut kecuali anjeun dina kayaan pasrah merah. Kahartos Ibu? Tah fungsina rajaban teh deuk mengenang kado terindah. Naon kado terindah teh? Salat. Sabab Nabi Muhammad engke nungguan di Talaga Al-Kausar hanya dua nu dikenal ku Nabi Muhammad, hiji nu boga cahaya wudu, dua nu boga cahaya salat. Saha jelema nu boga cahaya wudu? Nu tadi bibirna diwuduan tara pernah ngomong kotor, panonna diwuduan tara ngarendahkeun batur, beungeutna diwuduan tara pernah ketus, leungeunna diwuduan teu weleh barang bere, sukuna diwuduan ngalengkah bener, awakna diwuduan hatena teu weleh nyacas bodas. Wujud ka ciri cahaya wuduna boro-boro di akhirat, di dunya ge katempo. Kahartos. Dua, cahaya salat. Oh cenah kudu aya tapak sujud. Pan loba jelema nu hayang tapak sujud nepi ka sujud di kitu-kitu. Cing teh mang kunaon eta? Cenah pan di akhirat teh bakal aya tapak sujud. Marukanana meureun tapak sujud di kitu-kitu. Punten Pak, lain tapak sujud kudu aya tanda dua di dieu. Ngan lamun memang Bapak geus boga tanda dua, tuluikeun keun bae tong dipupus antep we. Ngan sabenerna secara hakikat lain tapak sujud aya di dieu, Bu. Si itu mah seseurian wae. Meureun teu kabayangnya hayang aya tapak sujud, geus we atuh da babari tapak sujud mah. Teu kudu salat 50 tahun sakali we deuk maot salat kitukeun gusrukeun. Atuh langsung salamet nah tapak sujud. Maksudna tapak sujud teh lain secara duniawi, tapi tapak sujud secara hakiki, secara hakikat. Naon tapak sujud secara hakikat? Ari jelema sujud teh nembongkeun nuduhkeun patuh ka Gusti Allah. Boga harta hayang zakat da patuh ka Allah, boga ilmu pake tawadu da patuh ka Allah, daek ka masjid teu asa pangdaekna ngadon diri na ngarasa pangdosana da sidik patuh ka Allah, daek pangajian teu asa pangdaekna da patuh ka Allah. Kabeh urang salat, zakat, saum, ibadah haji lain karena surgana, tapi urang dek nyerenkeun diri ka Allah Ta'ala sebagai kepatuhan hamba ka Allahna. Kahartos tah tinggal bijilkeun cahaya salatna. Naon teh cahaya salat teh? Keur salat mah 4 romak atuh. Gembol damar di dieu, insyaallah kaduruk teh Pak. Maksudna cahaya salat teh nu tadi jasad, hate, rasa, wujud. Di mana cahaya salat terjadi? Apakah dina awak? Lain. Di mana atuh cahaya salat? Hate, rasa, wujud. Matak jelema salat moal ngomongkeun batur, jelema salat moal ngarendahkeun batur, jelema salat moal nipu batur, jelema salat moal ngahina batur, jelema salat moal amak ka batur, jelema salat moal geuleuh rujit cua ka batur. Naha hatena milu tunduk ka Gusti Allahna. Awak tunduk tapi hate ngewak ka batur, berarti awakna nu patuh tapi hate encan milu patuh. Well. Bari maranehanana nu kitu teh. Kaciri cahaya hate. Kadua rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Lamun batur budak yatim teh sakola ragap anak urang kumaha, lamun anak urang hayang sakola eueuh kabiaya, sedengkeun urang mah indungna ieu bapakna budak kabiayaan, jang itu budak yatim geroan ku maneh bisi eraeun, bisi teu boga ongkos ti emak dipangongkosankeun, anggap eta teh adi maneh, aku we eta teh adi maneh, tak ieu teh indung bapa angkatna. Anak yatim bakal naik derajat. Tempo we KDM. Saha KDM? Nah, lain KDM Kang Deddy Mulyadi lain. Saha itu bapak aing? Nah, ada Ibu Mang Udin bapak nage. Tempo we KDM Kang Deddy Mulyadi nyakolakeun si Egi, pan si Egi teh urang Bogor. Di dituna teh si Egi teh Pak pada nyiksa cokot ku Kang Deddy sakolahkeun, detik ayeuna eueuh polisi wani ngaheurian ka si Egi, eueuh bupati nu wani ngaheurian si Egi, eueuh polisi nu wani ngaheurian si Egi, eueuh tentara nu wani ngaheurian si Egi. Komo ibu moal wani pisan? Kunaon bupati teu wani ngaheurian si Egi? Lain nempo si Egina, tapi di belakang aya gubernurna. Kahartos naek pandarayat si Egi. Tuh gubernur geus nyontohan, tinggal bupatina.
bupati nyakolakeun budak yatim atuh 10 teh interkeun ka sakola bere saragam bere biaya pidato eta bupati ieu nu 10 abdi titip yen kuring teh bapak angkatna yatim 10 bakal naik derajat bapak angkatna seorang bupati. Tinggal camat geder nyakolakeun 5 atuh budak nu 5 anterkeun ka sakola saragaman biayaan nu 5 eta budak yatim bakal naik derajat bapak angkatna seorang camat bakal pada ngahargaan ku hansip oge tah. Tinggal kades ge eudeup nyakolakeun sabiriji des 3 keun bae kades mah da adedena leutik 3 anterkeun ka sakolana biayaan ku kades budak yatim moal dibuli moal dihina bapak angkatna seorang kades tak tinggal ustad. Oh kudu kababan kabeh ayeuna teh. Cek ustad teh abdi ge eudeup sabiriji tad. Abdi medek hiji we, abdi boga budak 2, rek dianggap we boga 3. Nah anu hiji saha? Budak angkat, budak yatim piatu. Aku ata anak urang leugeudeut eta teh budak urang disakolakeun seluruh rupana yatim moal dibuli. Bapak angkat teh seorang ustad tinggal nana gerhana. Bapan kudu kabeh, tak ibung ke terakhir. Dek sabiriji atuh kuring nana gerhana ampura dek 100 Pak Dedi eleh bupati eleh camat eleh kades eleh ustad Didi eleh sabab nana gerhana mah 100. Nah cek ibu teh loba teuing punten ngaranna ge ngalamun bebas eta aya jamaah rada ge alohanas didengekeun ngaranna ge bebas pan ngalamun 100 disakolakeun ku kuring budak yatim moal dibuli moal dihina nah bapak angkatna seorang ustad tinggal ibu ieu nu hadir aya 100 ibu-ibu tong gede udunan mah 1000 perak 1000 dikali 100 hah 1000 perak kali 100 jelema 100.000 meureun 100.000 ari sakola teh ti poe Senin nepi ka Jumaah, Senin, Salasa, Rebo, Kemis, Jumat 5 tuh 50.000 keur ongkosna aya keneh 50 bu belikeun kana dahareunana budak yatim kajamin ku ibu-ibu anu saperti kieu tah lamun hirup geus saperti kitu kakara disebut boga cahaya Allah boga cahaya Nabi Muhammad di mana eta sabab Nabi Muhammad bertemu jeung Allah dina Isra Mi'raj Nabi Muhammad bertemu. Maka ketika Nabi Muhammad bertemu Allah nusok dibaca ku bapak atahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah atahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah penghormatan kanggo salira ya Allah kumaha jawaban Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh kasalametan jeung rahmat kami cek Allah keur anjeun Muhammad berarti nana gerhana teu ka aku ustad di dieu teu ka aku ibu ge teu ka aku bapak ge teu ka aku kabeh teu ka aku Pak sabab bahasa Allah na assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh kasalametan jeung rahmat kami cek Allah keur anjeun Muhammad berarti nana gerhana eueuh ibu eueuh sararea eueuh tapi Nabi teu kitu bae kumaha cek Nabi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin kasalametan teh keur abdi sadaya jeung keur hamba kami umat kami anu cicing dina kasolehan jadi bisa urang menang syafaat Nabi lamun cicing dina kasolehan kahartos nepi ka dinya nu kumaha jelema soleh nu kos kitu nu kumaha ieu maneh jadi nu kos kitu nu sok ngomongkeun batur nu saleh teh nya nu resep ngadenge gosip gitu nu pedit gitu nu nyieun kaonaran gitu nu kasalaki najo ngepret calutak gitu nya nah ai maneh keneng ajaran ti mana teh sesat gitu wa ala ibadillahi sholihin saha atuh nu saleh teh jalma nu nuturkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinggal lalajoan atuh Kangjeng Nabi Muhammad tinggal tuturkeun di kujuru kota Mekah aya Yahudi anu lolong pagawean ngahina Nabi tong deukeut jeung Muhammad jelema gelo tong deukeut Muhammad jelema gejul Nabi nyamperkeun ditanya lapar anjeun lapar kumaha ceuk Nabi yeuh kuring mawa roti bus eta kanu lapar dibebaskeun saenggeusna jelema eta seubeuh maka pok ngomong anjeun teh pemuda alus ngantong deukeut jeung Muhammad jelema gelo 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi anu lolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong
tah eta ibadillahi sholihin tinggal nanya ka ieu teh. Lamun ibu barang bere ka tatangga ngahina ibu deuk mere deui mah. Aduh, sae. Aing mah asal lieur ai cicing hayang dina soleh adeun kitu petoa. Cing atuh ibu meuni euy hate teuing. Kurang kumaha urang nerangkeun nepi kana jajantungna ieu rasaan. Cing atuh bayah belah dieu bae, belah dieu. Lamun ibu barang bere ka tatangga ngahina ibu, nyaci ibu ngaledek budak ibu, ngahina ka salaki ibu, mitnah ka ibu, deuk mere deui moal isuk. Si tareuas hate sia. Tinggal tanya ya kuring. Eta kitu bebongok maneh ulah nanya urang wae. Mun abdi barang bere ka tatangga ngahina abdi, apakah nana gerah deuk mere? Cing lamun ngajawab, "Odok." Nah jika nu percaya edek mang tenang sing percaya edek ngan tungguan 3 poe sabada dibere ku urang mun situ ongkek getih ka rumah sakit tuluy maot di enrin ku aing jelema kitu mah di dieu Pak ternyata nyekelan kasolehan teh ibarat nyekelan ruhak anu dialungkeun bakal ngaduruk batur dicekelan kadang-kadang ngaduruk hate sorangan naha sabab kasolehan urang soleh pamajikan can tangtu pemajikan soleh anak can tangtu anak soleh incu can tangtu incu soleh buyut can tangtu buyut soleh jangawareng can tangtu jangawareng soleh udeg-udeg can tangtu udeg-udeg soleh jari ngao matak cek kolot baheula tangkal awi moal lempeng kabeh nu bengkok ge bakal terjadi matak samemeh urang ngomongkeun batur pariksa heula keluarga awak sorangan kahartos ta eta wa ala ibadillahi sholihin cing ibunya we nanya ingat-ingat bisi batur ngahina ibu ngaledek ibu tah tepungan urang kitu kamari geus ceramah jeung nagara kaharti pisan yen urang teh kudu barang bere sanajan maneh ngewa tahnya di posprit ku aing Kang bisi akang boga mantan hampura keun da lain jodona kuring oge baheula keur perguruan tinggi keur kuliah boga mantan hiji mungkin sabaraha teh nah dianggapna urang teh playboy gitu hiji ngan baheula teh kieu cing teh neng dan neng mah geulis akang sakeme leuheung cing teh kumaha lamun ku akang dipilih leuheungkeun kumaha jawabanana teu hayang nyeri bu cing teh naon alasan make jeung teu hayang ka akang jelema sangsara teu boga gawe hirup ukur ngandalkeun ti kolot nyeredet jang kana hate ti dinya ngeluh we urang teh lain teu sanggup nonyok si eta ngan sok sieun di penjara we da hate mah nya ditolak nya diledek resok hayang neungeul ku sapatu eta tah ngan kuring teh nanya cing tari neng hoyong kanu kumaha deuk neangan nu geus boga gawe deuk neangan nu beunghar deuk neangan nu geus boga sagala-gala rumah tangga lain modalna cinta tapi rumah tangga modalna tanggung jawab salaki kanu jadi pamajikan bener oge sedengkeun kuring teu boga duit cinta lamun kitu mah mundur urang mundur tah kudu kitu cenah mikir gitu dereg-deg teh kawin ibu si eta teh kawin aduh seserahan teh ngaliwat kana imah urang kuat hayang nyieun bom Kang da ku jengkel jeung ku kesel kumaha panasna bari dideketkeun jeung imah urang eta lagu hayang kawin wen hayang kawin kuat hayang nonyok aing kanu nyanyina ngadeg-deg panas tiris ngebul tina sirah Pak da memang bari udud harita teh teu sadar yen Allah teh nyakseni teu sadar yen Allah deuk ngarobah nasib teu sadar yen Allah teh nalika urang sabar tinggal menta ka Allah deuk ngarobah naon Allah ka diri kuring nikah itu bener bu geus buka mobil buka sawah buka pabrik ternyata tahun 2000 corona tahun seberapa 2020 2021 tah 2021 cerai itu teh salakina maot dileg-leg corona hampura nyebut dileg-leg aral atuh mobilna beak pakai pengobatan pabrikna hancur ku bebongok corona cek batur corona adalah musibah karena gerhana adalah anugerah sedangkan tahun harita sabada corona abdi naik jadi viral pan jelema viral mah batuk jadi duit 1000
jadi orang panu robah nasib itu raga kana sangsara salaki maut pabrik eueuh mobil dijual sawah beak abdi naik karena loba duit nah da make jeung ngawe tah asli eusina WA teh kieu cenah abdi teh ningali dina TikTok dina media kuat rabeng ku beungeut abdi teh asa kenal cenah cing teh saha ieu teh abdi cenah nu kapungkur di heureyan di musola masjid cenah cing teh saha ieu cenah abdi anu baheula gini klik ke ku teh fotona anjir juk aral Pak bebengok si ieu cing teh euy ngan geus jadi ustad pan kudu sabar oh cing teh nya aya naon cek hate mah geus nyaho urang ge ada salakina maotnya cek hate cing teh aya naon nya cenah abdi teh bade wawartos we ka AA caroge ngantunkeun ai cek kuring teh ngiring bela sungkawa cek bibir ngiring bela sungkawa teh cek hate mah hakan jadi bibir jeung hate teh beda tah ngiring bela sungkawa cing teh kumaha pabrik ayeuna hancur cenah ada teh aya nu ngokolakeun pan sidik pun lanceukna ge maot cek hate lebok beuki nepi ka beuki nikmat ieu hate cing teh kumaha mobil diical kangge ku pengobatan cing teh di nasi itu jadi milu amak deh cing teh kumaha mobil diical kanggo pengobatan ngan untung geus jadi ustad Pak cek hate teh da hate mah lain kitu ngan ai bibir mah heuh cing teh ngiring bela sungkawa ari ayeuna cing teh naon mah jeung WA nya cenah ayeuna mah kieu urang silih tulungan abdi teh rek nebus dosa baheula cenah abdi nolak ka AA ayeuna mah wayahna tampi we cenah abdi ka AA eta urang Pak kuat ngabool tanukan harita keneh kumaha jawaban kuring hampuraneng geus teu level matak yeuh keur kaum ABG keur kaum budak awewe lamun datang lalaki tong nempo can gawena tong nempo kucalna tong nempo can boga duitna bisa jadi Pak Allah nu bakal ngarobah kana kaayaanan bener Mang tah darengekeun awewe tah lain yang benang kaolok ku duit nepi ka piknik 2 minggu teu balik-balik kaolok ku duit inung nage sarua alhamdulillah cenah pun anak mah di Pangandaran tos 2 minggu teu euih cing teh jeung saha jeung kabogohna reuneuh lain alhamdulillah pan aya nu sangsara mah moal mawa ulin ka Pangandaran 2 minggu nah teu gablek duit coba nu baroga duit deuk ulin ka mana karep ge inungna teh ngadon bangga pun anak makan mobil sae lain kana mobil sae geus reuneuh mah wirang teu nulungan tah mobil teh dengekeun tah geus kolot teh matak bisi nareangan jodoh ulah deuk nempo pedah teu gawe ulah deuk nempo pedah teu boga usaha ulah sabab bisa jadi Allah bakal ngarobah takdir manusia moal nyaho. Ibu pan nanyakeun eta teh cenah sejarah asli waduh Bu waduh monya teuing nu kieu ditolak awe jodoh judul tiba heula atuh teh eta mah ngarang lain kanyataan demi Allah lain ngarang eta mah ngarang ngan abdi teh beja ti tetangga we da lain abdi sebenarnya tetangga nu kitu teh lain tamakna makna salat nu kadua tuh nu tadi meningkatkan kualitas salat jadi lain meningkatkan salat teh lain salat jasadna wungkul tapi salat jeung hate salat jeung rasa salat jeung wujud artina salat teh kudu ngawujud dina perilaku sabab puncakna ilmu makrifat adalah akhlak kahartos ngeusan Bu rame aing mah oroream ai ceramah disebut rame meren jang sakola teh isuk aya ka dieu nepi MBG makan gizi gratis aya ku inung depan budak teh ulah barang tuang di bumi cenah ke aya MBG datangna jam 1 atuh budak teh salatri eta teh atuh lain jadi MBG makan gizi beureun lain makan ati nu kitu kade anu nguruskeun MBG tong telat-telat teuing da budak teh ti imana teu dalalahar aya datang ka sakola pan kurubuk geuning beteungna ka guru teh geuning Pak Guru iraha MBG datang geus lapar gitu kurumuy geuning MBG teh telat jam 10 jam 8 jam 11 akhirna budak teh salatri atuna tina MBG teh bulus ka rumah sakit dituding keracunan padahal keracunan lambung jadi teh geus di dieu aya pengurus MBG anger sarapan mah kudu ti imah teh nya kade
kena MBG mah leg-leg da di sekolah sugan balik beres MBG bobeg awak jeung da ai cek urang mah cek urang gitu teuing da urang mah bodoh teuing cek nu pinter mah daripada aya MBG mah talung keneh buka lapangan kerja inung bapana cenah gawe budak mah dahar ieu mah inung bapana areureun gawe budak dibere dahar atuh akhirna teh budak genut kolot lulu begung heuh ieu mah da cek pemikiran nu bodoh Pak ngan teuing meureun da nu di leluhur mah palalinter nya boga geuning MBG budak teh sedengkeun ayeuna teh Jawa Barat teh jujur Pak keur lobana tingkat pengangguran inungna teu gawe bapana teu gawe budak dijamin ku MBG da teu kabayang atuh 2 tahun ka hareup 3 tahun ka hareup budak lintuh awak inung bapana begung Pak nah teu garawe coba lamun ngayakeun penyediaan lahan lapangan kerja inung bapana gawekeun budak mah teu kudu dipiara ku negara teu kudu aya MBG inung bapana cenah gawe inung bapa pasti tanggung jawab ka budak mere dahar daripada ku negara budak dibere dahar tapi inung bapana teu garawe sok bejakeun juk ka Prabowo juk dan coblos senana gerhana nurak nyoblos sakieu aing moal jadi naon-naon jadi RTG biheung atuh bari di antara ieu teh nyoblos teh ari pan urang balik ai budak nyoblos naon atuh wah urang moal jadi pejabat hoream naha duit leutik bisa jujur duit gede mah cantang tuh nya ari ngomong teh jiga nu heueuh urang sok kuring boga duit ku ibu diberes 100.000 moal burung diedeng-edeng tah diberes 100.000 jujur 100.000 apakah kuring bakal jujur lamun nyekelan 1M cantang tuh manusia mah godana eta tah duit mata loba pejabat anu awalna jujur geus nyaho duit mah gedebulna gede beak ti karep nepi ka leuweung dihakan itu Aceh beak matak si benerna leuweung dijaga ku monyet monyet ngaruksak leuweung leuweung dijaga ku bagong bagong ngaruksak leuweung leuweung dijaga ku oray oray ngarusak leuweung nah ari dijaga ku jelema kuat ludes anjir eta jelema kuat leuwih ti monyet matak geus ieu mah pesan terakhirnya ka Prabowo ka Pak Deddy Mulyadi ka Bapak Bupati Karawang ka Bapak Camat teu mungkin camat mah ti Bupati Kaluhur ka Bapak Dewan Kabupaten Dewan Provinsi Dewan Pusat kieu abdi merek pesen teh lamun Prabowo jeung gubernur jeung bupati teu sanggup nganggeuskeun korupsi geus teu sanggup mah bikeun hukumanana kumaha ceuk rakyat bu deuk dikumaha nu korupsi ku ibu sok ngomong deuk disiksik sok deuk dipae sok jeung sing ngomong sing tarik kana kadengnya deuk dipaehan deuk ditonjok dadana deuk disiksik sok ngomong warani sok dek dipais sok ngomong dianggap hileud sia teh bu dek ditaranjangan sok dek dikumaha sok bu belah dia ibu dek diranjang mang kawani lalaki teh sok ngomong dek dikumaha dek disunatan sugan we ceramah urang kakupingeun kuno di luhur. Hei para pejabat, lamun memang para pejabat sanggup meresan korupsi, bikeun korupsi ka rakyat, tah hukumanana deuk disiksik, ditaranjangan, diasupkeun kana liang cocopet, deuk dicacal, deuk dibunuh, diteluh ongko modar sia teh. Saking ku gregetna masyarakat ka jalma-jalma nu maling duit nagara. Naha make jeung greget, nu maling hayam beak huntuna, nu maling hayam beak sukuna, nu maling hayam diduruk, tapi nu maling duit nagara tersenyum indah depan kamera. Hukumanana terlalu ringan. Apakah itu keadilan? Teu adil oi. Ngosan sakitu nu kapihatur bobosa panon sareng sapakan. Mugi agung cukup lumur billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu lagi.